Bebeja rek gawe kalakah mojok di dieu. Goblok teh paingan gaji tekor wae nurus tunjung sia ku aing awena. Ayah, itu biasa ayah. Kulo arok. Eh, ari Aan nuju naon? Itu yang manuk nih. Oh, sayang manuk. Ari ieu kunaon nya? Curiga aing mah. Padahalnya nu aing oge nganggur. Cek, Oi, domba naon anu sukuna genap? Domba mah KBG cokorna opat, belegug. Salah. Naon atuh? Domba nu keur macek. Dalapan berarti cokorna. Nya genap acan nu dua menumpang. Tah, geuning si Erni teh. Eh, hayo, dek mau ulin teh. Hampura euy, urang mah moal bisa. Naha, Keur dilarang ku dokter. Dilarang naon? Kanu haseum jeung kanu lada. Naon hubunganna ulin jeung urang-urang? Heuh, eta beungeut sia haseum, beungeut sia lada. Dong, si anjing. Nying tah teu goblok. Lain heula atuh, Bos. Anjing nikmatnya. Si koplok ari nganyukeun aing, ai jarajan di dieu geura. Si Ece. Ari mareulis sia di dieu, ari nganyukeun aing nurus tunjung sia. Jadinya nih tangannya wae. Teh teh, Hoi, ari nanya, ya euy sok. Ai salaki dibere naon bisa kuat di laki tuh? Ih, eta mah rahasia pribadi, rahasia bet apal. Bu, Ya, kumaha? Pangnewakeun ieu manuk, manuk mahal. Heeh, sok kumaha? Ibu newak, abi ngangkat ieu nya. Heeh, sok. Mun asa teu adil. Kumaha kitu teh? Ari lalaki bisa kawin 3 4 5. Ari awewe ulah. Ya heuh ari euy, cai lalaki mah kan alus beuki ibarat hiji leungeun, loba kokobo kanu baskom opat beuki bersih leungeunna teh. Beda jeung awewe, awewe mah ibaratkeun baskom hiji, lalakina opat pake kokobo ku opatan kiruh caina atuh. Wah, anu puguh mah teu adil we, goblok. Sia mah gede wadul hirup teh. Gede wadul naon? Oh, ngomong bareto tidak bisa hidup tanpamu. Geningan ayeuna masih hirup keneh jeung awewe lain. Ada baheula atuh bobogohan. Yah, abi rek melak kacang. Binihna meh tere dikudu dikumahakeun heula nya. Gampang atuh melak kacang mah nya. Si binihna teh alusna mah dikekeb heula jadi engke teh geus sama meh diasupkeun taneuh teh geus bari jil toge. Dijil toge kumaha? Ningan urang oge ti baheula dikekeb dijil bijil togena. Ya heuh da eta mah dikekebna ku cangcut. Anjing, kulimis, baok rambut kos kalau teh hayang teh. Teh, midadaekanan ka si Omen. Kahiji eueuh gawe, beuki kopi, kudu ngarokok. Naonna sih anu rek diarah? Ah, meureun ce geus jodoh urang mah kudu narimakeun. Heeh, ari udag jodoh mah. Nah, teh kesel maneh. Kesel mah kesel ce, tapi sakapeung mah ngeunaheun si eta teh ce. Ngeunaheun kumaha ari maneh? Si eta teh bengkok ka kenca. Gelok sih mah. Ah. Mun Erni ulin ka dieu teh bawa salaki teh kos anu teu gableg salaki wae sosoranganan. Lain teu hayang ce mawa ulin salaki ka dieu teh palaur loba anjing. Naon hubunganna jeung loba anjing? Heuh pan salaki aing mah gegeran. Ti heula ge digegel anjing. Anjingna teh digegel deui geura. Aing mah paur paur digegel ku salaki maneh. Moal atuh ari euceun teh ngegel mah. Ari ayah keur naon? Ya, sikilna segera peureub anjing. Babar. Mulai. Sikilna segera peureub. Sikina.